orang tepangdang serang acara latuh dongeng enteng pang beberahmana. Mang Jaya separakan cabadin raskin hanca dongeng yukatunda carios nyamu juduna balik di Nusa Kambangan. Ayuna teh mincak bagian K75. Ya dongeng karangan kileksa manganya ngakin lilu jengadangukin. Terasilnya jeung Rukala keur ngarobrol. Ulah ngalamun teh Rukala euy, sing teu ngalaman ge. Sabab ayeuna urang keur nyang hareupan hiji pagawe anu beurat deuleuh. Tapi mun hasil bakal senang salilana. Sanyana dewek keur ngalamun, tapi lain ngalamun hayang beunghar dewek mah keur ngalamun dina prak-prakan tarung atawa dina prak-prakan lasan nyawa si wihara. Nah, siga nu sieu nyai, beres maneh teh kumaha euy? Rukala sehingga nuhayang ngeliman hati silinyai. Padahal manina geus bisa neguh yen silinyai rada sungkan ngajalankeun pagaweanan. Wah, tina naon dewek mah euy. Naon ese nangalah nyawa si bihara. Ese mah urusan enteng atuh. Hari nu dipikirkeun ku dewek. Kumaha carana asup ka imah si bihara. Dimana asupna kudu kumaha lamun kabur. Jeung kudu kumaha sangkan teu kapanggih ku polisi. Tah kitu nu keur dipikiran ku dewek teh euy. Cing bari hayang gamaran kumaha neng kumaha carana. Itu pukul memang kuat tadi bikin gampang. Tapi akhirnya kalah kananya ke dewe. Kemana yang gue temannya ya lah. Rukala si ganu kaget panon boloho kasilunya. Eh mana mah. Hati mah orang silih tukeran pikiran atuh. Ngarah hasilnya halus, ngarah hasilnya kalah yang selamat. Emang dewe kesboga rencana nuhade. Tapi asa taya salah na. Mun pikiran mana jadi caritakan ke dewe. Wah mata kerugi malah mata untung jika nama. Sebab dewek bisa lebih apik dina luampah. Cek silenya ilelaya ayeuna mah teu somong teuing siga tadi. Da karasa penting ngabadami. Kieu nyai. Mun maneh butuh ku pituduh bewek syukur. Sebab teh salahna yeuh. Dan nya kudu kitu, mun maneh mangih kasusah coba we asup ti wetan. Dirinya mah aya sawah tah sarta gedong si bihara teh kahalangan ku benteng. Tadi dinya maneh bakal bisa asup. Namun maneh geus hasil, maneh bisa kabur ka tukangan imah. Kade ulah kabur ka urut tadi, bisi didinya geus nyampak lumegat. Tapi hade keluar ti panto dapur terus luncat kana benteng tukangin imah. Kitu pamanggih dewek mah. Ayeuna lamun eta teu bisa, aya kene cara sejen, nyaeta langsung asup ti hareup. Pura-pura jadi rona atau pura-pura jadi semah. Didinya mah moal loba aturan, sawa bisa niru-niru semah. Mun geus eri jero kakarang ngayakeun tindakan. Ulah ditanya heula langsung ge babad beungna tuman. Tapi lamun rek ngajalankeun cara nu kadua, kudu rada sore kene. Ulah liwat jam 11 atuh menyewa tengah puting mah ngewat teu pantes. Goreng atuh da kajaba lamun kapaksa tak kitu ceuk dewek mah. Rukala nerangkeun pamadeganana. Silinya ingat ulah mikiran usul Rukala sanes sareng lila kakara nyeri kadeung. Syukur euy. Halus pisan eta usul tang tu dewek bakal diperhatikeun. Lamun dewek ngarasa teu mampu milampa akal sorangan, pasti papadah ti maneh bakal dijalankeun. Moga-moga mawa hasil nu hade. Dari maihan si wihara memuat hese oi. Mereka sebab cara asup na. Yang cara nyelamat ke diri. Itu tanu dipikirkan ku dewek oi. Oh, cara emang ku mawe atuh ha. Namun mana rada bingung atau bimbang. Coba jalankan cara nugus disebut tadi. Dan ternyata tadi disemenang mikiran. Gumasar kena hasil panah lumpikan dewek. Masa ulin kan itu. Dan itu gambaran imah si wihara teh. Cek Rukala bangun sugema naker. Lantaran ayeuna mah caritana dianggap ku si nyai muni asa kapake. Tangguh bakal jalan ke deui.
Tema silanya ibarin nyenget dari rokok sabatang, maneh namun udud tera cukup kusakali udu nyerbung bae salilana yang ibarat kereta api. Jepai lima buana jarempe ngungar di sawangana. Itu kabar kereta api kapungkur berami cerah suka luar WC ini gitu. Tanya saya ini hasil tina. Tina nanti ceroboh banget deh. Ini apa nih nama desa kayak kalau mungkin peribahasa juga kereta api itu kereta api kapungkur. Jaman si Gumar itu para sepuh jaman si Gumar mengarang keras gitu. Arika yang di luar para wargi hari teh buki bulit baik. Panon puai gesuruk malah mages rip-ripan. Lalai geus bari jieul tina panyumputanana di pipir imah kadenge sora gaang jeung jangkrik. Cilenya jeung rukala masih kena tetep dariuk ngadaguan waktu. Hari langit rada angkeup harita mah mega bodas ngayang meni rata. Bentang eueuh nu nemongan ka turung-turung can aya bulan. Atuh poek bakalna teh malah mah ka karaliwat magrib geus karasa poekna. Akhirna cilenya sadar kana tugasna jeung manehna cenah. Kalabis bulit teh. Dewi kerek ini tajuk-juk imah si bihara. Mana ulah ke mana-mana tungguan imah oi di singai bangsat. Yee, sahan wani ngebangsat ke imah garong atuh. Palingnya tuh berit atau cucurut. Dau cingnya mau awanian. Jungara ingitnya tenang. Semajah naya lantaran mun puting teing goreng atuh. Bisi polisi lupa manten atau si Rona. Bisi Rona ngelider manten. Cik pikiran dewek malu hadek oi sorekan oi. Temaru kalak barinet. Oh benar oi. Kaloyong silenya hingga deketan lawang kamar. Terus asup ka jero di jero manehna dangdan papakean saring setnaker. Bedog di soreng jeroan baju peso balati disesepkeun dina cangkeng. Sanggeus sagala tarapti terus ngodokan saku baju tetela. Cang mawa duit kurah koreh kana hanapeun kasur kop kana duit. Ah, cukup kerongko sakieu lah. Sup silenya hingga supkeun duit kana saku terus kaluar di ti kamar. Siap nyai? Ada yang pakarang tinggalin oi. Cekru kala bari neuteup hatena rada tagih urang teu rasa. Misi si nyanya katewa ku wajib samangeh maksud da hasil. Beres lah. Baik sing jeung nyon kala dewek ini nya. Ojung sing hasil oi, kada ulah gagal oi. Oh aduh, si nyanya teh ya. Jagoan deui hasilna oi. Ngomongna. Kituna teh si nyanya bari mukakeun panto dituturkeun ku Rukala. Akhirna leos si nyanya init dijajapkeun ku paneuteup Rukala. Sanggeus silunya jauh Rukala nutupkeun deui panto, malah mah ditulakan paguh naker. Udek niup deui dina kursi urut tadi, cakakak seuri sorangan. Hehehe, modar sieul nyai. Sok geura karewak ka bapa polisi. Bari mah aja digebloskeun silunya nyai teh ngamuga we ka tuwak. Sareng-sareng modaran sinihara. Beres mungkin aja. Aing baris untung, bagia nisariti gelis denuk ka bawa akang. Antosan kesuntingan si kakang yuk. Ini wajah nyawe si prihatin dari si bihara mah. Kurang ponaran lelak, ngerpulang risak kalin. Hehehe, si lenyai sina pojor. Harta banana. Aduh. Tuhun nyoro yuk. Ain bakal jadi jama benghar bakal senang. Kita hidup segala. Hehehe, sungguh malah yuk batin. Sakin si lenyai. Siap di pidaguan ku polisi. Modar siap puting jema. Hehehe, wihara. Modar siya ge. Papatku bakal ngemodar. Poi suka maneh bakal dikubur. Cukru kala siya nubolo anyar. Mulai segera ngalibur ingat sapru kamana tarp. Hati yang disini kawasa kulap susaraka. Pikiran anak ayah deinu awaras. Ingat teh. Nu ingat nyang harta bangga jeng awal baik. Sarta kawasa yang lebih yakin. Yang silinya yang bakal katewa. Rukala gis teingat kena sifat manusia. Muka kunaan kujaya jeng apes. Serta kenyahu kena kehidupan manusia nubitang tukin penuh maha kawasa. Peting etak pikun Rukala mahiji peting nubinuh kupang harapan. Cita-cita nateh buman kuna kena peting etak. Mengusaha silinyai hasil serta silinyai katewa. Artina cita-cita na bakal kahontal itu sepuluh Rukala. Wah, ayo nama. Lelih nani pikiran, ayo nama ayo ngekesin sebul. Paling ada gua datang ngebeja, ngecerakin kojar na silihara. Serta nilai terakhir gunain na silinyai. Hehehe, bagus lah. Silinyai pasti katewak, si wadah pasti modar. Gamugawe si juri sekepohoin, serta muga-muga manis namun bener-bener laporkan wajib. Bapak mulai puh air senang. Aduh, ayah nikmat, ya bayi. Hehehe, kawin juga gini. Bakal jadi ahli waris bahwi haram banget. Aduh. Eta kekayaan bro di juru bro di pantung ngalayah di tengah imah. Dek.
Aing meureun hayang naon ge pasti kalaksanakeun. Jung rukala nantung sup ka kamarna geblug ngabeubeutkeun awakna kana ranyang. Si Jaru hayang puas. Nyeseri sorangan terus ngacungkeun jempra ngacungkeuna jempol bari ngagoler ka ayan rukala harita ti medan siwa. Lep rukala peureum jep ka ayan dininya bejempe. Kacaturkeun si leunyai manehna kebat lumampah ngajugjug ka imah Bahuya. Jalan nu diliwatan nurutkeun paluduhan rukala. Ngahaja manehna kana bemo, turun tina bemo naik di kana kendaraan sejen. Akhirna kira-kira jam 10 peuting si leunyai tepi ka jalan raya. Tapi can waka langsung ka imah Bahwihara manehna eureuh heula di hiji tempat. Bari ngatur heula urek dilampah. Hebat tempat nama ye. Namun aing ka salempek bisa kabur ka belah kidul. Kabeneran da suni sigana teh. Loba tatangkalan ngan lamun lompat ka wetan bakal cilaka. Sabab sawahna lega pisan. Wah, tetelah hebat ti masih biharak tu. Loba kene mobil, wah. Sore kene ieu kudu kubaya. Cek sileunyai bari ngusap beungeut gap kana bedong tetelah aya. Gap kana peso disesepkeun dina cangkeng peso ge aya. Nyeh sileunyai sori-sori sorangan. Wah, peuting ge aing bakal maragat ke nyawa si Bihara. Namun hasil tilu bulan daya aing bakal beunghar. Namun salah, namun sekalian diraran ku aing ayeuna terus dibawa kabur ka jauh. Mangsa bodo teuing si rukala mah sabab moal. Salah deui si Bihara bakal loba duitna. Imah ge tangtu loba atau perhiasan pamajikan anak. Wah, bener ye. Sekalian ge ngararan nu bisa dibawa, namun salahna lah. Bubuhan sarua boga sifat jahat ngajanjing bebaturan ge. Tetep sih silibobohan para mitra. Rukala hayang ngeguruskeun silinyai, silinyai ge nya kitu keneh hayang ngalicikan ka rukala. Kaayaan peuting beuki ti iseun harita kacida poekna, tapi pikeun silinyai teu matak jadi panghalang. Matana geus sarua jeung mata kalong. Dinu poek bisa awas sedeng mobil nu lalar liwat di jalan. Geus mimiti ngurangan teu pasuli wara siga tadi. Langit tetep tigarek hujan tapi teu aya rek muturun sakecelak-kecelak acan. Dina kaayaan kitu silinyai maju deui lalaunan hatena geus bulin rek nekad asup ka imah Bawihara nu lebah-lebahna geus disidikeun. Tapi samemeh anyong silinyai ingat deui kana pepeling rukala. Yang dininya pasti loba polisi atawa sok loba rona. Reng silinyai ngaraneg deui. Manehna rada bingung sabab moal hade ari kululumpang mapai jalan gede mah sabab cangku bakal diligakeun. Salah kima aing ulah asup ti jalan gede. Ulah asup ti pakarangan hareup sabab yakin matak bahaya. Waduh. Untung ingat kudu kumaha lamun geus kieu. Hah. Geus hade megat di mobil, cus minu tumpak ka wetankeun. Lamun geus aya di wetan, wetan ini masih biara aing kudu turun deui. Sarta kudu leumpang mapai bubulak belah kidul. Acawa mapai galengan sawah. Kabeneran parena geus leuleuh jangkung. Hehe bener. Haditu aing moal wani ari kudu asup ti hareup mah. Sanges boga pikiran kitu terus silinyai ngajanteng sisi jalan. Bari menggat mobil nu kawetankeun geus aya kana tujuhna nu ngaliwat. Tapi teu aya nu daek lawa dan megat nu dipegat nalai mobil umum. Akhirna mareng aya nu eureun kalayan teu talang ke gancang silinyai naik. Kru mobil disada bari maju lalaunan. Akhirna nyemprung ditarik bubuhan jalan ngalowong. Alpir we tujuan silinyai kaliwat. Jasa teu geus jauh pisan. Sanggeus tepi kanu dimaksud silinyai menta eureun, reg mobil teh eureun, cereng silinyai mayar ongkosna. Mobil maju deui ari silinyai leumpang lalaunan, kana galeng sawah, curingkang manehna leumpangan dinu poe. Tapi silinyai mah teu ngatau leumpangna lancar pisan. Uy, masih dihara geus katempo ku aing. Waduh. Jauh teuing turun deui ye. Jeung capek aing leumpang ye. Tapi ah, dari masih bihara mah. Wah, esen yang antuh lampu nama di rumah tu. Hanya kalau kecil dah cang na lampu na, kau bisa diperiman kuai. Ngarain dekat tempoh pun minti. Ay, salah hati. Dan lampu parim ngadadak, arti nama matak nurigakun. Sebab di kajauhan dia bisa ketempo. Salah pisan. Ah, emang kewe apa naik desilunya. Nugus tungan biar tipeting. Nugus apal kalau kayaan puting. Hehehe. Bagiakeun aing si Bihara. Peuting ieu aing bakal ngawang. Nangkep sia. Sia bakal nipon aran ku aing. Sia bakal ngababatang jadi barusan. Bari leumpang si leunyai ngagerentes wae dina hatena. Terus bae leumpang kalayan hati-hati.
ngadeketan imah bah wihara nugas katempo kacaangan ku lampu doaya di luar. Thank you.
Mitra anu mulia, sora bangkong reang di sawah di baturan ku sora jangkrik. Lamun galenganana kaliwatan ku silinyai jangkrik sok jempe, malah bangkong lebah dinyage jempe. Lamun silinyai geus ngaliwat anu tadi jempe di sarada deui, silinyai majongjon leumpang. Dina kaayaan kitu Bah Wihara jeung Nyi Sariti can sarare lantaran inget kana amanati Indra. Jeung dina kaayaan bahaya ulah rek sare sore-sore bisi aya naon-naon teu kanyahoan kitu di harita. Bah Wihara can sare malah mah teu aya pituluhkeun. Nyai, geus dulu wae wajan. Bisi dulu mah sare wae dina kursi, Abah moal sare teh lantaran ngarasakeun gitu. Jeung di haje bete bubuh rasanya. Ting sare blak, ting sare deh. Kawas rekaya kajadian goreng ya. Bah Wihara ngamimitian nyarita. Panon melong kani Sariti nuker diuk bari mukaan majalah. Barang ngadenge caritaan Bah Wihara, majalah na ditutupkeun pokna jawab. Abdi mah teu tunduh Bah Sawios lah urang kieu we dugi ka enjing. Laleres abdi ge ngaraoskeung, raraosan teh wong ieu teh asa ti iseun pisan. Dina kaayaan kieu mah kalah langkung salempang Bah. Nya bage kitu. Tapi ulah salempang deui. Datang tu jang Indra aja di luar, keur nginjip anu jahat. Sing tenang we urang mah meningge ngadua ngarasa salamet. Cek Bah Wihara pura-pura nu tenang. Padahal hatena mah teu bisa dibobodo karasana asa panas jeung pipuguh rarasaan. Ari jajantung ratung kawas nutu tunggulan, hulu angen asa nyelek sirah lungleng asa lieur. Mohon Bah mugi-mugi we Pak Indra teh tos siap di luar. Apan abdi teh mulut bantuan ti mangkukna keneh piraku anjeunna teu hawatos ka urang. Kemarin tos kenal mah sareng Abah atuh. Oh, nya banyak gitu. Temel Bah Wihara ponok, temal. Terus ngalamun bari molohok kana tembok ceuli nu teu weleh rancung-rancung we. Bisi aya nu ngeretek keh teu kadenge. Atau bisa aya nu kapantot teu kanyahoan. Namekan mun diatur pisan geus kitu mah jeup teu aya nu ngomong deui. Bah Wihara gawena neureuyan ciduh ka wasmuhanaan. Padahal mah dina meja hareupeuna teh geus sadia cai enteh sagelas gede. Nyi Sariti hatena tadiwur tepuguh rasa, tapi gewat dipapaler keunku bukaan deui majalah. Tapi najan dipelongge teu bisa kabaca. Da pikiranana kumaha yang bae aksarana siga ngajeung ngagebleg gambaran ngan ukur katempo hideung. Hate Nyi Sariti ngalamun kana tepugu. Kumaha lamun si leunyai bener-bener datang ka saha kudu menta tulung. Mangga bener ari Pak Indra geus ngajaga di luar. Kumaha lamun pohon, kumaha lamun teu nyahungeun kana datangna si leunyai. Matak hariwang komo si Abah nyebut cunting sarelet kana hate. Barang inget kana hal eta Nyi Sariti ngarahuh bangun capek. Ret ka Bah Wihara tetela keur ngalamun anteng pisan. Panon molohok teu micip-micip atuh meuli mata kuatir nempona. Nyi Sariti teu katutuluyan nitipna. Manehna terus mukaan deui majalah. Peuting beuki jempling Bah Wihara kalah ka beuki rungsing pikir. Kalah matak namahan keung diuk di imah teh asa sorangan bae. Nyi Sariti mah asa jauh jeung asa eueuh. Tina awahing ku keung ngadenge sora jangkrik ieu mata ketir, ngadenge sora gaang mata lewang. Sora bangkong matak bingung cicing di imah ge asa dipanyabaan. Renghap Bah Wihara narik napas terus ngusap beungeut, pok ngomong kana dirina. Duh, da ku naon aing teh kawas lain kolot eueuh. Kawas teu boga biwaha, make jeung ngarasa keung sagala. Apaan ini ayah di jero imah. Ayah di tempat aing sorangin sama yang ada bumbu rasa itu. Dekaya kejadian nyawanya. Dekah hati deh, di hati aing ting seredet. Ting serebelah kawas rek manggih kaluas. Bah Wihara kawas nuponok harapan. Jendai dumadakan pipikiran anakku malayang. Kena mangsa ka tukang-tukang. Kejadian matak kaluas di matak sedih teh naremongan deh. Kongo basa pamajikan anak di tanah saku manggana. Meni asa katempo. Katelpo kabe, burati ah nama digetih lengongan dui. Atu puguh Bah Wihara meninga geter hatena, ruas pacampur jeung siun. Aya di imah teh asa teu betah, buuk ge teu daek teteg. Getak gitak si jeung kesel bujur, kaayaan kitu teh. Katelpo nu ku Nyi Sariti. Kunaon Bah teu damang tanapi kumaha Abah teh? Henteu nyaon Abah mah. Eta nyai ngarasakeun Abah teh, ari panto di konci. Kekeke diosin coba nona. Bah Wihara nanya, apa non molohok ka Nyi Sariti nusarua ngarasa luas? Dikonci sadayana ge Bah. Oh syukur aduh. Jep cahele nu nyarita dua nana ngaharuleng. Ceuli Bah Wihara menirancung ngadedengekeun kaayaan di luar.
tapi teu aya nyurigakeun muka dengi angrawayan tadi. Sora jangkrik ngagreut jeung sora bangkong hawar-hawar. Ari di jero imah kadenge sora jarum jam taktik tepas langjeng sora ambekan bahwihara nu semengah hegak kawas nu capek. Dina kaayaan kitu harita sileu Nyai geus aya di sisi Temu. Manehna keur ngajanteng dina poek bari mikir. Panon molohok ka jalan gede ngawaskeun kaayaan di dinya. Bisi aya jalma nu ngulampreng tapi teu aya nu katempo. Kaayaan di dinya beuki tiiseun, angin peuting beuki tiis karasana meni asa nyerep kana sumsum balung. Kumaha yeuh? Nah kudu naik kana Temu. Tau kumaha aing yeuh? Tapi di pakarangan aya lampu tangtuna ge aing kacangan. Piraku ari kudu dibaledog geulama lampuna ku aing. Hah, jeung deui. Nah aman tawan deui teh nya. Lantaran ceuk si kudu kalah loba polisi cenah tapi mana buktina? Panti seun geuning. Nah ngajadang kawas ngajaga pos atawa nyarumbut. Anjeun ku kumaha ge aing mah lain urusan aing. Aya jeung eueuhna sarua wae aing mah kudu hasil tapi kudu salamat aing kudu hati-hati. Sileunya aing ngagerentas dina hatena terus ngaluarkeun bedogna. Nu tadi para mitra sadaya disoreng di jeroan bajuna ayeuna mah di luar ngarah gam. Ayeuna mah para mitra di luar ngarah gampang kitu di peso balati diselapkeun dina cangkeng. Katayep sileunya leumpang lalaunan harita teh para wargi. Bari dongko ngarah aman panon nitip ka jero tembok. Sileunya boga niat rek naik dina tembok di jeroan imah lantaran dininya rada poe. Kahalangan ku tangkal kembang, barang geus tepi reg sileunya eureun heula terus nangsir jangkungna tembok matana seukeut siga mata uci. Waduh, di luhur aya kawa cucu kua gampang begitu mah. Nu penting aing kudu naik kalayan hati-hati tembok sakeu mah enteng. Muga-muga eueuh nu ngintip lantaran kaayaan di dipoek. Sedengkeun di jero tembok caang. Beres ye. Karayap sileunya naik kana tembok sakilat leungeun katuhuna geus bisa muntang kana tungtung pager tembok. Terus mangsrod saeutik-saeutik lolos sireuhna nolol. Panonna rarat-reret numpuan ka aya di jero tembok. Bagus rada poék ieu. Kemang kertas nu ngaguyun bisa ngabantu ka aing. Hehe bodoh nu meulah kemang teh. Bagi sina ngahalangan lampu dasar jelema belegung. Ceuk hate sileunya kituna teh bari ngarayap ngadeukeutan tihang beusi. Dipake nalian kawa cucu sileunya can bisa teteg lantaran dua sukuna ngagantung keneh dina tembok nu digawe sagemlengna nu digawe sapinuhna teh para mitra dua leungeun nu muntang tapi kalakuan kitu teh jiga nu hampang pisan manehna teu ngarasa kesel atawa cangkeu teu dilarang eureun dina pilarna kepuntang kana tihangna beuki beusi meujeun tina beusi siku harita keneh leungeunna ngarayap sabeulah dengan tali kawat anu ngeungkeut kawa cucu. Kawas nugas apal kuriwal porosot kawas kawas cucuk teh mula pesiji. Terus sila ngamai kahanap atura dala luasa kula wiec le. Sile nyai harita para mitra ngadepong. Harita teh para wargi sadaya. Dina tembok siga nu tumpak kuda matana gular giler. Kakenca kakatuho nempuan kaayaan di pipir gedong. Tetela sepi lampu nyangan eta tempat nyan hiji. Ah beres. Aman sakimalah. Enteng sileunya aing ngagerentes deui dina hatena. Karayap sorosod para mitra sadaya turun lalaunan. Akhirna celek nincak taneuh ayeuna mah geus aya di pir imah bawihara. Brek depan ngadepong tukang tangkal kemang kertas sunah guyun. Di dinya poék ti kacaangan ku lampu dina kaayaan kitu sileunya nyiapkeun di pakarang. Bedog jeung peso balati di rampaan. Wah, rindangan ka hiji salamet. Tinggal asup ka jero imah. Kudu ka mana jalan aya nyoke jandela tawa ka hareup wae. Wah. Duanana ge matak bahaya jeung deui lamun-lamun ka jandela make saricing beusi lapur. Ka mana jalanana? Tapi ah, di hareup ciga jelema tuh. Gaya jelema. Mending ka panto hareup ngara teh se nyokel samenit ge muka tuh. Sileunya nekad manehna asup kana panto hareup. Tapi can bakat cengkat masih kena ngadepong bari ningali ningalian kaayaan di dinya. Bisi ayah ngalingakeun atawa bisi ayah ngintip. Tapi eueuh nu katempo kaayaan sabudur eta tempat siga nu aman. Teu aya nu nyurigakeun. Sileunya aing ngarasa yakin ayeuna mah manehna cengkat lalaunan. Tapi teu wani nangtung ngarayap we jiga ka dalem apai teras. Beuki lila beuki jauh ti urut tadi sarta beuki deukeut ka tepas hareup.
Sila Nyai parada ngageter hatena tapi tetap ngarayap lalaunan. Thank you.
jeung kitu ti jalan raya anu ngarayap duaan horeng Teh Indra jeung Sutaji. Anu kita tadi geus ngawaskeun ka Sili Nyai dua nanangan deukeutan ka imah Bah Wihara kalayan ati-ati maksudna hayang newak Sili Nyai. Hayang kacerak daleg Sili Nyai tapi Sili Nyai leuwih kesit barang geus aya hareupeun panto. Mendingan sakilat ngeluarkeun hiji alat serta ket gerai panto muka sup Sili Nyai asup ka jero sumulusuh. Kubuh Indra jeung Sutaji tingrarenyag malah majiga boga sangkaan. Sangkaan goreng Indra mah nyangka talobeh ka Bah Wihara. Betengan si panto. Wah, cilaka kabur asup helari. Indra nu tadi ngetayep Teh muni setengah luncat. Sutaji rikat luncat nuturkeun Indra. Dina kaayaan kitu Sili Nyai geus aya di tengah imah cakakak manehna seuri. Unggoh we mata kreuas pikeun Bah Wihara. Selamat malam Wihara. Sili Nyai rek nepungan ka sia deuleu. Oh, saha sia teh? Sili Nyai sia teh? Bahara bubuk berenangtung bareng jeung Sariti nu sarua ngarasa ruas panon molotot sumit salawak hayang ngatero bisna teu bisa kalah ka Kasima. Hahaha geura babatkeun jambe modar sia Wihara. Ceuk Sili Nyai bari seuri mata burahai beureum ongkoh seuri tapi jiga nu amek puguh we Bah Wihara beuki soa kaget sampur jeung ruas tapi samemeh aya nu gerak kero Indra ngagorowok. Teh Nyai angkat tangan bergerak mati. Itu nanti Indra barinya berdegal di lawang hareup. Leungeun katoh geus nyekel pestol jijirinana Sutaji geus taki-taki. Unggoh we. Sili Nyai meuni ngarenyag geuwat malih. Barang breh tetela dua jalma ngabedega bari nodongkeun pestol. Rengi beungeut Sili Nyai eucey huntu kekerot nahan amarah. Mata bolotot kawas nu alak tapi teu ngomong ngan ukur ngupat di hatena. Edan. Di mana datangna polisi teh, ha? Tapi aing muasin ku pestol aing leuwih hadeng ngamuk jeung tibadan kudu nyerah. Si Wihara kudu kojol heula. Barang jeung niatna kitu sakilat leungit katuh nyabut peso balati. Kurilak cerep. Aduh. Bah Wihara ngahayu. Dina badan jadana nancem peso balati barang jeung kitu kadenge sora pestol sakali. Kebeng Sili Nyai kebeng manehna boga niat rek luncat tapi ter. Tuurna karasa sinsireumeun karasa leulis asa baal jeung kaku. Kero, kunaon cukur aing, ha? Sili Nyai ngegeremen lalaunan ret kahanap. Breh tuurna geus pinuh ku getih malah mah katempo. Ngaburia tuurna katengah ku pestol Indra. Jangan bergerak, Le Nyai. Taji tolong Bah Wihara. Cik Indra bari nunjuk ka Bah Wihara nu geus rubuh. Sarta dirontok ku Sariti bari ngajerit. Cenah Sutaji harita loncat. Ngadeukeutan Bah Wihara tapi serong Sili Nyai maju ngahalangan suku sabeulahna digusur. Serepet nyebut bedog. Kadang ini suara pestol sekali. Perang suara bedog mengurang kena ubin. Terlebih dalam lengan Sili Nyai karasa ngageter jeng baal. Dia berenang ku ngalainya getih kento. Tengahkan Indra tepat kena sasaran pulidig Sili Nyai nafsu. Untuk kekerot nahan amarah jeng nahan kanyar. Bangsat goblok sia. Sili Nyai panik sakit suku besrengkot gabrug ngerontok kasutaji. Tadi ngarek ngulungan Bah Wihara keraguan anak galungan. Tapi Sutaji leuwih kesit. Yuk kabro. Puhu ciri Sili Nyai di babu. Kubrang Sili Nyai ngakubrang. Tapi tetela kuat pisan korejat kudang dengan samemeh gerak. Kabro. Tarang nanti jejak ku sapatu. Sili Nyai ngegerung nahan kanyeri. Akhirna sirahna lungleng laliur leneng. Bumi alam asa muter ka aya didinya asa tibali. Katelpona Ranyai kararoneng. Sili Nyai katuru lengan akhirna ngalempreh teu bisa hoja. Matana gular giler bari muringkis. Ringgo sekalian, saya nulungan Bah Wihara. Cuk Indra bari ngasupkeun pestona, Sutaji teu ngajawab tapi ngarti. Sakilat bobrok di Sili Nyai, kadenge suara bangkol. Dua leungeun geus di bangkol nuli lamokot ku getih seger. Geus kitu kakara diantep, Sutaji rek maleos kaluar. Burudul aya nu datang poreng para mitra nu tadi ditugaskeun ngajaga di luar. Barang adenge sora pestol langsung arasup ka pakarangan terus ka jero imah atuh bungahin Sutaji teh. Kawan tolong bantu ya, Sili Nyai diangkut. Cik Sutaji bari balik deui deukeutan Sili Nyai. Baturna lobaan mulobana limaan langsung arasup sarta ngarareyang Sili Nyai dibawa kaluar. Ari Sutaji balik deui nyampurkeun ka Indra nu harita keur nulungan Bah Wihara. Waduh. Hapunten Bah, abdi teu tiasa nyelametkeun Abah.
Cek Indra bari gep nyekel perah balati, seret dicabut. Iya, ketika bijil menuju. Cerit di sariti ngoceak di kuat telepon beti. Tolong! Geruk di sariti nyuuk, nyung cerik bangun ukanya nyerian. Lepo salakina menang cila kateh kaci dari wasna. Indra jeng sutaji rada gugup, bari bahwi harap burial bun celik nahan kanyeri. Bari tipe perket bangun ripu. Kedah kumah itu kan Indra? Cek setaji bari melong, siapkan kendaraan ji. Bahwihara ulang bawa ke rumah sakit. Siap. Leo Sutaji ini dari Bahwihara gegerungan semu ditahan. Dada karasana panas jeung eungap. Getih kalah ka beuki juu. Ngaburial Indra kacida hanyeluna para mitra. Lantaran teu hasil nyelametkeun Bahwihara, manehna ngarasa dosa ka bina-bina. Bah, pasing elot bah, dukapal dan abdi bah, rumaos lepat bah. Indra maksa kenyarita ari leungeun katuh dipake nungkup tatu Bahwihara. Maksudna ngahalangan getih nalah telobateung anu kaluar. Sora Indra teh tarik tapi ikhlas tetela kadengi ku Bahwihara. Atuh kider panuh Bahwihara ngarewet ka Indra. Ku Indra ditetep perbangun haneueul, Bahwihara nyarita pegat-pegat. Ya, yang Indra, kama nyanyi sariti? Aya bah, di dia bah, ieu nyi sariti mah aya. Jawab Indra bari deuteu. Sedang nyi sariti nu titadadi ngadong dieu ceurik teh. Ngadak-ngadak jempa jempe gawat cengkat sarta ngadeukeutan ka Bahwihara. Ieu abdi mah bah, duh ulah katetrasan bah. Cingeng adamang we bah. Kumaha tuh bah abdi teu tiasa nulungan? Cek nyi sariti bari ngagubung salakina. Ayeuna mah geus teu malire kana getih sabab dina ubin geus ngabayaba. Leuwih Indra geus boleh jeung bareum ari Bahwihara nya seuri. Tapi diteruskeun ku ngaringis ka telepo mata kuatir. Nyai gelis, hampura gelis. Bahwihara maksakeun deui nyarita panonitip ka nyisariti sung alun. Abah, nuh, kunaon bet nyarios kitu abah? Ulah seueur emutan, dihapunten ku abdi oge. Dihapunten pisan abah. Cek nyisariti bari segeuk ceuri. Dada Bahwihara nu tatu di hujanan ku cipanon. Nempo kitu Indra ngaleketai hatena pok nyarita. Mugi sih sabar bu, mugi-mugi Bahwihara tiasa kene katulungan. Ya pun Sutaji nuju milari kendaraan, urang rencana ka rumah sakit supaya saenggal katulungan. Tuh Pak Indra, tulungan atuh Pak. Kedah kumaha ieu teh? Ampun teuing abah kunaon atuh abah teh kunaon abah? Kan nyaya teuing jelema jahat nu dengki jail ka nyaya teung teuingeun teuing. Nyi Sariti kalah beuki ka nyerian da tadi na mah teu kitu. Sigana tadi teh kasih makene. Can sadar kana naon-naon nu kajadian. Hari-hari tadi siakir Bahwihara teh cina ka gede. Sing sabar bu. Sekedap deui Pak Sutaji dongkap nuju nyana kendaraan margi rada tebih bu. Tadi sulipin. Indra jadi tagiwur tepuguh nyaritana. Jiga nu teu aya gunana tepuguh maksudna sedih jeung watir nempo Bahwihara. Hari Bahwihara harita teh meureupeureup. Meureun ngarejag Indra malah nyisariti ngadak-ngadak cempe ceurikna. Sigana nyieun tingaleun paruh. Panon molohok kana beungeut Bahwihara anu pias renghap Bahwihara narik napas. Terus meuris purial getihna bijil deui. Pipikiran Bahwihara geus miti selang-seling. Awak asa ngamang asa ngalayang ciga nu hampang mung hanya ka waktosna kabujeng seuh. Para mitra teu dicekapin wi ka dieu bae heula carios nyambung nya judulna nyaeta Balik Tim Sakamangan Karangan Kiliksa dina bagian ka-75. Mang Jaya sapara kancang hatirkeun rebu nuhun laksa ketika binahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawinjengna. Langkung saur bae carek dina mang dongeng kenyi dongeng kirang gumakeun hapunten. Mangga tu para mitra sanes kirang sono sapu nyere pegat sempai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permios.